Nya. Persyaratanna naon? Udud. Udud. Sareng naon deui? Duit weh. Sabaraha? 50. Aduh, 50. Anu 5.000 kumaha? Aya 5.000. Minjem heula. Engke we atuh sapali deui nya. Wios ieu we. Rokona mah aya sareng bensinna. Nya atuh. Oh nya atuh ieu. Wios nya 5.000 nya. Wah, moal sabungkuseun. Iya pan rokona sabungkus. Teh maneh ya ieu mah. Nuhun wios. Oh, bae. Nya asal mentas we 4 M mah nya. Siap. Nuhun. Kurangnya 45 nya. Nya ke ka dieu deui. Tong bohong. Nya. Nuhun. Oh. Sabu jeung komban. Kayak ujung jeung duit. Ah, lumayan we. Udah-udah mau percuma dan Yusuf.